Duh, alhamdulillah ya, boga hayam teh. Bisma legar, teh loba anaknya ya. Termah modangan ya, hiji-hijina aduh. Baikin hela lah. Ayo, nanti mudah-mudahan sing kagarde buat nupai kabe. Ya indungnya ngilu, deh. Lah dia lah, panas lah. Anak hayam teh loba, lumayan. Hiji dua, tilu, opat, 10 siki tuh. Duh, aing mah. Kalau bapak nggak butuh dia, cai can kebayar, listrik, sekolah budak, aduh, ya hayam. Aing ngejual indungna, nyah ya bibit alus, super, ya mah. Kumaha solusinya? Anak lawai gitu ku aing dijual. Udah aya liuran nih mah, Duh, mana anak hayam sing salabar tong di sarada teuingnya. Ya aing teh keur butuh duit, Sugan yang daikan. Ini anak ayam. Masih bisa tuh. Lalu sekian itu ya. Oh, main kenal nai. Tadi mana kos? Cuma anak ayam ya. Besok dia ke lah. Tor, Aisyah kenal di dia ya. Mau anak ayam. Lain kia kos, aing tanya. Mana bisa nulungan ke aing tuh? Maksudnya nulungan kumaha sih teh? Aing kumaha tanya. Ya teh aing kalau bapak nggak butuh kos, maksudnya pengen butuh kumaha? Jadi kianya cai can kebayar, budak sekolah pokoknya SPPG can kebayar, sepatu lo banget kos, satu kali sih kius terbeak, mana bisa bantuan mal? Maksudnya? Jadi kianya anginnya mah pada kemana ya? Aing lagi jual ianya, darah lus. Kalau iyo makan ayam? Ku aing gadekeun ka maneh. Ketilu bulan ku aing ditebusan. Bae lah 100.000 we. Celah lor. Aing mah teu ngarti maksudna kumaha mah teh ieu teh. Jadi kieu kosnya tah da aing keur loba pangabutuh keur pusing mah Tah aing teh boga anak hayam teh modal aing hiji-hijina. Ya anak hayam teh aya 10 siki. Maksudna teh ku aing ka maneh Dek digadekeun mah lain teh dijual 100.000 we. Ketilu bulan karep ku aing ditebusan deh 100.000. Ke lor aing mah salieur euy. Ieu maneh rek ngagade hayam ka aing tilu bulan. Lalu ti keneh ieu. Pan beureun aing teh kudu marab beureun kudu ngurus. Ketis tilu bulan ieu hayam geus gede ditebus deui nya 100.000. Heeh atuh maneh mah. Ah, geus atuh. Ku aing beuli aing 100.000 kabeh. Moal kos moal dijual rek digadekeun nya ieu mah. Bibit super. Wih, atuh aing kitu masih mah liur aing lain kalah untung lah rugi atuh. Wih, kabatur lah. Di jakos mah eueuh ka ngarti euy. Ja. Marja. Ja. Marja. Ih, ka mana ya aing geus boga pangabutuh teh? Mana keur naon? Aya mah ngedolor urang keur nyeuseuh. Duh. Oh, tempura tuh aing ngaganggu ja euy. Naon? Jadi kieu aing teh ja euy. Boga pangabutuh aing geus liur. Pangabutuh naon? Iya mah mana yang mendaik ke ta aing teh gade anak ayam 10 siki anak ayam kayak 3 bulan ku aing ditebus deui bae lah 100.000 100.000 bisa teh ya aing teh keur loba pangabutuh budak bayaran sekolah aya 100.000 mah sok atuh bener kayak 3 bulan tebus teh ya kayak ku aing pasti ditebus ya mah ya sih atuh ada anak ayam mah simpen we di dieu ya hatur nuhun atuh jaya koyana ganggu ketu bulan sia heeh gampang eko yang tebusinya yuk assalamualaikum cok mana deh nah ya begitu aja raja baik mana iya anak ayam baik sama woi iya iya mah hati si cilornya heeh hati si cilor ayam asal liur gudang gade 1.000 tilu bulan gra kos aing iya kudu murus kudu marah misalnya tilu bulan gra ayo namanya orang gak gede 100.000 loh kita gak setiap buatnya 100.000 deh masih cilok dulu apa yang ngulir gitu ya ah sama mana yang tuh boleh bunga ya ya hayam teh ke aing teh bisa ditawarkan kan ku aing teh ditampak sama terus si cilok kemana ya tuh tadi mah di situ tuh memakai sarung jung tangan kemana ya